Midang deui, medar deui, ngahanca deui, tur ngahibur deui wargi Dahlia dina radiona sewang-sewangan kupidangan dongeng Sunda ti Dahlia. Anu dijomantarakeun 3 Lura 101,5 FM Radio Dahlia. Dina jejer carios Si Konceleng Wilujeng ngadangukeun. Wargi Agus Dodet anu parantos tiasa di elehkeun ku si Konceleng harita ngadu ka guruna nyaeta Ki Gamburaya. Tah guruna oge kapangaruhan ku carios Agus Dodet. Malah janten panasaran karena ajen wawasena si Konceleng. Nah betiasa ngelehkeun muridna nyata Agus Dodet. Urang lajengkeun si Konceleng Reneng Ronggeng karya Bagus Respati. Wargi Dahlia waktu terus lumaku mangsa peuting diganti ku beurang di mimitian ku medalna Sang Surya ti belah wetan. Konceleng jeung Sekar Mayang badami geus sanangtukeun lengkah saterusna. Sekar Mayang anu harita kadenge nyarita. Kumaha ayeuna atanapi lampah urang teh Kang Konceleng. Nah bakal ngabujeng ka imahna Juragan Jamin bae kitu. Pikeun ngayakinkeun ngeunaan kaayaan Arumsari. Atanapi kumaha Kang? Si Konceleng tetep antep ka Sekar Mayang terus nemalan. Ya orang cobaan be pokoknya mah kumaha nah ayah henteu na Arumsari datang ke tempatna Juragan Jamiin. Akang terus terang rada selempang ieu teh. Arumsari teh doi kawilang rada heuras adatna. Rumatak urang tingali be ka imahna Juragan Jamiin. Ya abdi ngiringan be kumaha saena Kang Konceleng. And mudah-mudahan mah teu aya nanaon ya Kang nya. Ngarah urang bisa tepung lawung riung mungpulung deui. Si Konceleng jeung Sekar Mayang kakarak ogere kaluar ti jero imah. Di lebah buruan imah kadenge aya sora lalaki anu susumbar nitah si Konceleng kaluar. Anu taya lian ti sorana Agus Dodet. Konceleng! Keluar si lain, hei! Dodet, Agus Dodet, ayeuna datang deui pikeun ngayakeun balintungan. Keluar sia teh bongkar diri lain, Konceleng. Urang teruskeun deui balintungan urang ya. Keluar! Sekar Mayang netep antep ka si Konceleng anu harita sikapna tetep tenang. Kang Konceleng? Eta teh Agus Dodet teh ya, Kang. Nah, geuningan batuani deui datang tur nangtang tarung segala rupa ieu mah, Kang. Teh, abdi ge wani pikeun adu hareupan jeung manehna mah Kang Konceleng. Sekar Mayang nawarkeun diri pikeun nying hareupan Agus Dodet. Si Konceleng nyerengeh seuri bari nyarita.
Tenang Sekar. Kedatangan Agus Dodet tangtun teu sorangan. Numatak wani nangtang saperti kitu oge. Olian ti eta ieu urusan akang. Ieu teh nya urusan akang pribadi maksudnya. Jadi ku ayana kitu nya bagian akang we pikeun nying hareupanana. Sekarang mah tenang we lah ayeuna mah gitu. Lantaran tacan aya bae anu kaluar ti jero imah, Agus Dodet penasaran, harita ngagero deui. Gaceng keluar selain tergoceng. Untung terus nyakpo di jero imah. Dewek datang pikeun ngayakeun kalitungan jeung si lain sia. Keluar sia goblok. Keluar. Si Konceleng jeung Sekar Mayang meh bareng ngalengkahkeun sukuna kaluar ti jero imah. Ki Gamburaya ningali kadua jalma anu kaluar ti jero imah. Geus bisa neguh yen anu lalaki tangtu anu ngaran si Konceleng. Ki Gamburaya malah ngupat jero hatena. Dak beuneuh nu ngaran si Konceleng teh. Betul tanda-tanda katinggal hiji jago ningali kaayaan syariat mah. Malah dina pangawakanana oge meunang kene murid aing. Jeung jelema nu kieu memang kudu leuwih hati-hati ya. Si Konceleng geus ngalengkah ka lebah buruan imah. Dua tetepan bantrok antara paneuteup Ki Gamburaya jeung si Konceleng. Agus Dodet ngareret kanu jadi guruna bari nyarita. Ieu jelema nu ngaran si Konceleng teh Ki Guru. Manehna memang geus wani nangtang ka Ki Guru ya. Ki Gamburaya nitah mundur ka muridna. Ilaing mundur. Dewek anu bakal nying hareupan ieu jalma. Bener si laing anu ngaran si Konceleng teh Ceuk Ki Gamburaya anu harita ngalengkah ka hareupeun si Konceleng. Si Konceleng nyerengeh seuri. Dina sikap anu tenang jeung hormat ka Ki Gamburaya terus nyarita. Teu salah Ki. Kuring anu katelah si Konceleng mata kuring ya keke hari kisanak saha teh ieu teh nya. Ieu dewek guruna Agus Dodet deuleu. Ngaran dewek anu katelah Ki Gamburaya. Geus lila dewek memang teu makalangan. Jadi tinggal upama ayeuna aya jago anyar nu hoyang ngaraja. Gan si laing kudu ngarti Konceleng. Urusan jeung murid dewek sarua jeung urusan ka dewek euy. Murid dewek bisa eleh ngaku kada jajaten si laing. Tapi yeuh si Gamburaya moal make kudu mundur nying hareupan jalma saperti laing ya. Ngarti? Si Konceleng ngarenghap narik napas panjang. Dina hatena mah bet teu ngarasa panuju sabab urusan jeung Agus Dodet teh bet jadi aya buntutan. Tapi kituna teh si Konceleng jadi ngarti kana kaayaan. Agus Dodet geus tangtu ngadu kanu jadi guruna. Hiji kanyataan anu geus mindeng karanapan ku si Konceleng. Ki Gamburaya guruna Agus Dodet ya ieu teh. Bage atuh Ki. Kuring ngarasa bagja bisa ditepungkeun jeung jago kolot anu tangtu geus moyan di alam kajawaraan. Ngan kudu dikanyahokeun ku Ki Gamburaya. Yen kuring taya maksud hayang jadi jago nomor hiji anu ngaraja di alam kajawaraan. Sabab ceuk pamanggih kuring mah jalma mah taya nu jago Ki. Montong ngecebrak anu teu puguh sia Konceleng.
Dewek ngarti si Laing memang cukup geusi. Wal samata-mata murid dewek eleh jajaten ku si Laing upama teu basagi ku pangarti. Tapi si Laing kudu ngarti. Kanjari hate murid dewek sarua jeung kanjari hate dewek. Nu matak ayeuna urang teruskeun tarungna sia deui. Ningali sikap anu kasar jeung teu sopan ti Ki Gamburaya anu teu ngajenan ka si Konceleng. Sekar Mayang jadi kasinggung hatena. Sekar Mayang mang tugenahkeun meureun ka si Konceleng. Harita terus ngalengkah maju sarta milu nyarita ditujukeun ka Ki Gamburaya. Anjeun ulah gagabah nyarita teh Ki Gamburaya. Kang Konceleng moal make kudu sieun pikeun nying hareupan Andika. Tong baroning Kang Konceleng. Dalah sanajan diri kuring moal make kudu sieun geusan nying hareupan anjeun. Karti Ki Gamburaya muraleng panona ka Sekar Mayang bari terus nyarita. Dewek eueuh urusan jeung bikang. Teu kudu pipilueun anu ngarang bikang mah cicing we. Montong milu campur sia. Si Konceleng ngareret ka Sekar Mayang. Reret anu mangrupa isarah sangkan Sekar Mayang ulah pipilueun kana eta urusan. Mundur Sekar. Memang ieu urusan akang. Lantaran memang geus jelas kitu karep jeung kahayang Ki Gamburaya. Jadi Sekar teu kudu pipilueun. Sok we mundur ayeuna mah Sekar. Sanajan dina hate mah teu panuju, tapi Sekar Mayang teu bisa baha kana parentahna si Konceleng. Sekar Mayang harita terus mundur. Si Konceleng neuteup ka Ki Gamburaya terus kedalisan. Ki Gamburaya, kuring teu nyangka upama pasoalan jeung Agus Dodet ya bakal aya buntutan. Malah satadina mah kuring miharep sangkan Agus Dodet sadar karena dosa jeung kasalahanana. Oh tapi tetela kalah kaya terus nagoning. Lantaran dewek anu jadi guru nah teu bisa tarima ku panghinaan si Laing Konceleng. Ayeuna si Laing kudu ngalaman kumaha rasanya jadi pacundang Si Laing anu bakal jadi pacundang dina waktu ayeuna. Ngarti sia. Karti Ki. Kan eta be anu jadi kaget teh. Ki Gamburaya masih kene gede nafsu geuningan. Ngaluguan murid anu geus salah tincak. Teu kudu nyalahkeun murid dewek sia deui. Leuwih hade ngarasaya gadiri pikeun ijen jajaten jeung dewek. Katrukeun sakabeh pangarti si Laing Konceleng. Dewek hayang nyaho nepikeun ka mana kahebatan ilmu nu ngaran si Konceleng. Agus Dodet anu geus teu sabar hayang geura ningali si Konceleng ngabebengkang jadi pacundang harita ngagero kanu jadi guruna. Salah ulah dibere Omer nyarita kitu Ki Guru. Habak-habak we sikat kayaknya tindakan lah. Gitu mah tindak sekalian. Tindak si Konceleng lagi guru habak we aja sikat kayaknya. Kabok doing. Ki Gamburaya bener-bener geus teu make deui tinimbangan sigana teh. Harita terus ngawangun pasangan bari nyarita ka si Konceleng. Urang mimitian lumaku ieu tarung Konceleng. Upamanya dewek nepikeun ka eleh jajaten ku si Laing. Mangga dewek geus moal wani deui ganggu ka Laing. Sor geura pasang sia Konceleng. Montong balanga bisi cilaka sia. Ki Gamburaya bangun anu geus teu sabar hayang geura dertarung. Si Konceleng ngareret ka Agus Dodet anu harita mundur ka tukang ngadeuketan ka si Akong anu nangtung rada anggang. Ngareret ka Sekar Mayang. Sekar Mayang imut bari unggeuk tanda isarah sangkan si Konceleng ngalayanan kana karep kahayangna Ki Gamburaya.
Sabenerna mah kuring teu hayang jadi panjang kieu ieu teh urusan teh Ki Gamburaya. Sabab kangaranan tarung anu ayeuna bakal lumangsungna pikeun kuring mah teu beda we ti marebutkeun dulang tanpa eusi. Marebutkeun paisan kosong ieu teh Ki. Marebutkeun dulang tanpa eusi deuleu Konceleng. Ajen kehormatan dewek salaku guru Agus Dodet ayeuna memang kudu ditembongkeun. Eleh murid dewek ayeuna guruna anu maju coba-coba gerak tembongkeun bangarti lain dia. Dewek geus teu hayang loba deui carita. Ayo maju sia. Ayo Konceleng, tadah ieu padarajang dewek ya. Iya. Ya. Curela cileung sebut. Ki Gamburaya langsung harita muka Panarajang. Anu tangtu be Panarajangna sanajan lemor teu ngagunakeun pakarang leuwih ngabahayakeun. Panarajangna harita batan anu dilakukeun ku Agus Dodet. Si Konceleng oge bisa ngarti kana kaayaan. Yen lawan anu disiang harepan dina waktu ayeuna kabilang lawan anu berat. Si Konceleng gansang matakeun ilmu Braja Bayu. Sirimna ngacorelat ingkahan datangna Panarajang lawan. Suku tos. Samberan Panarajang Ki Gamburaya teu heula kana sasaran sabab si Konceleng geus pindah tempat. Ki Gamburaya beuki panasaran hatena. Harita maju deui narajang dina tata gerak anu leuwih cepet batan tadi. Dibarengan ku geter tanaga lapisan anu mibanda kakuatan anu rosa. Si Konceleng akhirna kapaksa kudu ngalayanan karep lawan. Sapasang leungeun anu dieusi ku geter tanaga lapisan harita bantrok jeung sapasang leungeun lawan. Dua sumber kakuatan harita bantrok. Keduk, das, jari jeug, dalik deug. Duanana pada malunur ka tukang. Ki Gamburaya mundur 3 lengkah ka tukang. Sedangkan si Konceleng geser salengkah satengah ka tukang. Hiji kanyataan anu bener-bener mata kaget anu lain di kieuna pikeun Ki Gamburaya dina waktu harita. Ki Gamburaya meh teu percaya kana kajadian anu karandapan ku manehna. Waktu bantrok kakuatan bieu, dirina anu kadorong mundur lebih jauh. Gadung harti kakuatan tenaga lapisan si Konceleng lebih kuat batan tenaga lapisan anu dipibanda ku dirina. Dan lamun ceuk aing teu ngalaman langsung kana ieu kajadian, tangtu moal percaya. Jalma saperti si Konceleng dibanda kakuatan tenaga lapisan anu leuwih kuat batan diri aing. Bener-bener hebat anu ngaran si Konceleng. Ki Gamburaya kudu ngaku dina hatena yen anu jadi lawan anu ngaran si Konceleng leuwih kuat tanaga lapisanana. Sadar kana eta kaayaan, Ki Gamburaya nyokot keris pusaka tina balik bajuna. Kawilang gegeman anu arang langka digunakeun upama teu kapaksa-paksa teuing mah atawa nying hareupan lawan anu berat. Ki Gamburaya mesat keris pusaka tina barangkana. Kawilang keris pusaka anu warna beureum misah ti keris-keris biasa. Pamor jeung kaayaan eta keris memang mibanda pangaribawa anu kuat. Si Konceleng oge bisa ngarti yen gegaman dina leungeun Ki Gamburaya kawilang gegaman pusaka anu ampuh. Ki Gamburaya ngawangun di pasangan. Keris pusaka aya dina cekelan leungeun katuhuna. Laing memang hebat Konceleng. Tapi geus kapalang upama ieu tarung teu nepikeun ka jujung dia. Lantaran ilmu si laing memang hebat. Kapaksa dewek ayeuna ngagunakeun keris pusaka pancar geni ya. Masing waspada. Sanajan nganu ukur kagores ku ieu pusaka. Mangka kulit jeung daging si laing bakal dotung sia.
Geus teu kahitung jago-jago anu rubuh ku ieu keris pusaka pancar geni ha. Waspada sia Konsleng. Ade Ki Gamburaya. Kuring memang bisa ngarti yen eta keris pusaka teh kawilang ampuh tur nebarkeun hawa panas. Tacan digunakeun pikeun rajang geus karasa pangaribawana ku kuring. Tapi kuring boga kayakinan sanajan sakumaha ampuhna pusaka upama memang salah ngagunakeunana tangtu bakal jadi mamala pikeun anu nyangkingna gitu. Sah. Montong lo ngebacot anu teu puguh sia deuleu. Coba-coba ayeuna rasakeun keampuhan keris pusaka pancar geni sia. Tanah ya Konsleng. Curela cileng. Ki Gamburaya harita majuna rajang. Keris pusaka pancar geni di daleungeuna memang ngaluarkeun hawa panas. Angin samberanana matak tutung kana kulit jeung daging. Tapi si Konsleng pawaris tunggal ilmu pancabraja. 5 unsur kekuatan anu geus ngadarah daging dina dirina. Si Konsleng gansang ngalapis diri ku kekuatan ilmu beraja banyu. Gerak panarajangna ngadatangkeun hawa tiis. Ngaranjung kaget anu lain dikieuna Ki Gamburaya harita. Sabab mangsa si Konsleng ngingkahan sabetan keris pusaka pancar geni. Dina leungeun si Konsleng kaluar hawa tiis anu ngimbangan kana hawa panas anu dikaluarkeun ku keris pusakana. Keris dina leungeun Ki Gamburaya terus neangan sasaran. Tapi jirim si Konsleng anu ngagunakeun kacepetan gerak dina ilmu beraja bayu, lir upama kalangkang anu susah pikeun diudagna. Tarung tanding ijen jajaten dina tataran ilmu anu mibanda ajen nu luhur geus teu bisa disingkahan deui. Karmayang jeung Agus Dodet anu geus nyangking ilmu silat anu geus asak sokomo ari si Akong mah atah kene. Pada susah nuturkeunana kana lumangsungna eta tarung. Tata gerak anu digunakeun ku anu keur ijen jajaten mangrupa tata gerak ilmu silat dina titik puncakna ilmu masing-masing. Ki Gamburaya ngarahuh jero hatena. Dina lambaran kahirupanana salila baheula makalangan kagarak ayeuna pinanggih jeung lawan anu mampu ngimbangan kakuatan dirina anu geus metakeun genggeman andelanana nyaeta keris pusaka pancar geni. Beuki lila anu tarung teh beuki cepet. Si Konsleng dina hiji kesempatan anu hade mampu ngasupkeun gedoran pereupna kana dadalawan, dituturkeun ku tajongan suku katuhu kana iga burung Ki Gamburaya, ngajadikeun Ki Gamburaya ngageruk kaget jeung nyeri. Plak, kiu, plak, gas, cibrot, plak, cibrot. Dalijeu, cerijeu. Ki Gamburaya gansang mancukeun di tangtunganana. Napasna ngahegak, netep seukeut ka si Konsleng bari ngomong jero hatena. Setan deh. Paingan murid aing teu kuateun. Tetela ajen ngawasen si Konsleng lain heuryanan. Keris pusaka pancar geni bet eueuh pangaruhna pikeun si Konsleng. Sabab manehna boga kekuatan hawa tiis tina daya tahan panarajangna. Aing teu ngarti. Da ilmu naon anu dipiboga ku si Konsleng nya. Ki Gamburaya henteu wanian deui sombong ayeuna mah sikapna.
Manehna jadi sadar jeung ngarti kana kaayaan. Yen si Konseleng anu keur dising hareupan ku dirina kabilang lawan anu pangberatna upama dibandingkeun jeung pangalamanana dina mangsa katukang dina waktu nying hareupan rupa-rupa lawan. Sedengkeun Sekar Mayang anu milu ngabandungan kana lumangsungna eta tarung beuki kataji ku si Konseleng. Anu tetela sanajan lemor tanpa pakarang tapi mampu ngimbangan panarajang lawan. Aing boga keyakinan Kang Konseleng tangtu aya dina pihak anu unggul. Memang hebat ilmu Kang Konseleng. Ki Gamburaya anu nyangking keris pusaka sakitu ampuhna teu bisa kena geuning kana sasaran. Ngan hanya kal nepikeun ka ayeuna Kang Konseleng sikana teh eueuh perhatian ka awewe. Bagja upama aya wanoja anu dipika cinta ku dirina. Sabab eta wanita bakal tenang hirupna, mangsa babarengan hirup jeung jalma seperti Kang Konseleng. Sekar Mayang ngomong sorangan jero hatena, boga kayakinan yang si Konseleng bakal aya dina pihak anu unggul. Si Konseleng nyerengeh seuri kaki Gamburaya. Anu pikeun Ki Gamburaya mah lir upama nyeng serikeun dirina anu kabeunangan ku panarajang lawan. Duh, ampura Ki Gamburaya. Oh sanajan dina hate kuring teh taya maksud pikeun dibankeun ka nyeri. Oh tapi kapaksa lantaran kuring wajib ngabela diri. Ngan leuwih hade ieu mah upama ieu urusan teh urang bereskeun be nepikeun ka dieu Ki. Oh sabab sabenerna mah urang teh ti tadina oge lain neangan musuh urang teh. Kitu lin Ki. Ki Gamburaya kekerot huntuna. Beungeutna nyiak beureum. Dilalajoan ku Agus Dodet anu jadi muridna. Puguh be wirang anu lain di kieuna tadi kabeunangan ku panarajang lawan. Wah, Konseleng. Teu kudu loba carita anu lain-lain sia deuleu. Dewek ieu memang kabeunangan ku panarajang si lain. Tapi lain anu ngarti dewek eleh jajaten ku si lain sia. Urang buktikeun. Dewek atawa si lain anu bakal ngajampada jadi bugang dia patempatan dia. Urang teruskeun Konseleng. Strong. Ki Gamburaya harita ngawangun di pasangan. Hatena bagi panasaran upama nepikeun ka henteu mampu ngarubuhkeun anu jadi lawan. Dibarengan ku sorakna anu handaruan, harita Ki Gamburaya maju deui naraja ngagunakeun kacepetan gerak jeung kakuatan tanaga lepisan sapinuhna. Mokaha upama seglawan lain si Konseleng matang tu moal bisa pikeun ngimbanganana. Si Konseleng ngarti kana kaayaan anu jadi lawan metakeun kakuatan puncak ilmuna. Sadar kana eta kaayaan, si Konseleng gancang ngalapis diri ku 3 unsur kakuatan tina ilmu pancabrajana. Braja bayu pikeun karikatan gerakna, braja banyu anu nebarkeun hawa tiis jeung braja geni anu ngandung hawa panas. 3 kakuatan dihijikeun. Puguh be Ki Gamburaya jadi kaget ngimbanganana. Waktos teu karaos nuju rago tarung antawis si Konseleng sareng Ki Gamburaya. Geuning waktosna parantos ped ieu katabuh opat. Kedah ditunda deui ieu hanca tarung teh. Insyaallah dinten Senin orang lajengkeun deui nya wargi nya. Aduh kumaha ieu sanu kinten-kinten unggul. Ki Gamburaya tanapi si Konseleng. Insyaallah Senin orang sampeurnya. Atau sekali deui kanggo wargi Dahlia sadayana. Insyaallah anjing orang tiasa kempangariung di lapangan Tegalega di Gelegar 53 tahun Dahlia juara. Orang sami-sami silaturahmi, hiburan, mamanawian, orang naon
kasih nugarahan rezeki tina hadiah-hadiah anu parantos disiapkeun kanggo wargi Dahlia sadayana di mana wae ayana. Nu insyaallah enjing urang sami-sami kararempel artis-artisna seueur pisan, pengiring ataupun hombena cetar pisan, reng-rengan listana ada rekan-rekan sadayana mohon nuju OTW ka Tegalega salam bakto sing saralamat sadayana sukses kanggo enjingnya reng-rengan ti listana ada mohon hatur salam ti sim kuring sapara kanca. Pokona mah enjing urang hiburan urang sasarengan di lapangan Tegalega Bandung. Mangga siapkeun sagala rupinanya, bekalna siapkeun, bot ramanana siapkeun, fisikna mentalna siapkeun sadayana. Pohon atau dinten iya panginten sim kuring kedaunur pamit atur nuhun kana sadaya paratosan hapunten samodaya kalepatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng kadun permios panteng radio panteng Dahlia enak-enak kalangamnya Dahlia prungah go goyang. Wargi Dahlia cag heula urang cageun heula dugi ka dieu dongeng Sunda ti Dahlia dina dinten ieu dina carios si Komceleng. Tong hilap ulah dugi kakantun enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami mung di 101,5 FM Radio Dahlia. Wilujeng kantun permios.